Soal mengenai DPR, orang tetap kudu milu. Di negara orang kudu milu lantaran mun orang teu milu anu tanggung jawab. Sebuah negara teu menang pake lalagaan, boro-boro skup nasional. Nu aya menteri luar jeung dalam negeri hubungan bilateral nu jelas. Cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Lantaran lamun teu aya nu terjun atuh negara bakal dicokot. Sakieu ge nyana cicing di DPR Amerika terus baik. Negara urang mah geus lain genep 5-70% de 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50-60 kabeh sektor mana nu teu dikenyot ku Amerika, dikendalikeun. Gedeng deui mah agama ge aya batasan-batasan. Sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat teu mempergunakeun Al-Qur'an, teu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun. Hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mundek siap hadis Qur'ana kudu bener-bener menguasai. Geus nundek darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Qur'an, menang karuhun urang baheula. Urang teh nyin negara demokrasi. Tarolah keun bae nu penting ngalaksanakeun nu bener. Di jero demokrasina undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak ajasi manusia dia adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atuh mal beres-beres jaham buatan manusia kuduna ge nu mutuskeun hukuma nu boga dunia Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'an. Lantaran geus ka dalam demokrasi sing bener bae atuh ulah sing jelegur ku ari kadengena. Diluhur tepi kahandap korupsi terus baik. Gencetan-gencetan desekan-desekan di Amerika terus baik. Mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa. Ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sanajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun berroiyah. Nah kamaslahatanna ieu kumaha rakyatkeun bae negara mah lalaunan heulana. Ieu mah nu niat deuk ngabebener. Eueuh nu niat ngabebener. Kuari pilkada geus dihitung bae. Ka Pasar Kemis sabaraha miliar, ka Sepatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Belaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nyong-nyong rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek we jadi atuh pan nya kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakeun tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi moal ecreug gajeun. Nah, tinggal orang tinggal niatan. Hayang tinggal hayang, tapi makin hari makin bokbrok, makin hari makin bokbrok. Ngan ngomong doang, mun teu terjun teu beres, ngan ngomong doang. Buktina terjun leuwih teu beres.
Dewe itu beres, berarti kan ya niatan. Nah, tinggal dek nyalametkeun agama sorangan, apa dek nyalametkeun umat bari bok-brok terus. Eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan Bapak milu acak-acakan, mending ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan. Ulah dijawab ku rakyat punya ngabeantepkeun lana. Keuna seubeun. Tinggal kos gitu be, apakah ieu deka neraka apa deka surga? Bisa henteu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus ulah hese-hese cenah acak-acakan kabehan. Oh masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Namun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun pembunuhan dan lain sebagainya. Ngan di Indonesia mah di Indonesia beda jeung di luar negeri. Lantaran kadeleuna mah kadeleuna lempangna sorangan negara padahal teu. Di Indonesia mah teu lempang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh nu gaib. Nah, mentak tenang bae heulana usum rusak-rusak nu gaib keur utang hitung ke direformasikeun atawa direvolusiikeun tah kumaha cek nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanana sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Janjina di mana? Di 3 gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah. Hiji deui di Jawa Timur. Ta etalah 3 gunung nu pake perjanjian. Pantaina 3 pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pemerintah sabodo. Kitu bae eta mah. Mun hayang nyaho geura. Tuturkeun coba ka ditu tuh. Ka mana? Tuh ka Sukabumi teh naon garang-garangna? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu loba dukun dirinya. Malanggeus-anggeus caritakeun negara urang mah lantaran Ustad, kiai, boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Jadi lurah banu tadina ustad bagus, kekuatanana ngan 3 minggu. Ngan 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si ustad teh kadituna atuh. Atuh sakubanu kadeleuk urang we gitu. Kos kitu bae. Masya Allah tadi Indonesia nya boro-boro dek ngabeberes Indonesia. Ieu kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dana. Geus mah bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya. Di nu encan ge masih didelekeun bae potensi-potensi ku Amerika. Aju anehna deui, anehna baheula Amin Rais tu sakitu gagahna kalau saya nanti dijadikan presiden di Freeport saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Freeport teu ngomongna naon ta je perhatikan coba ku urang Amin Rais sakitu gagahna celek bae nyana di dinya di direkturna ngomong naon suro tanta kuari teu bisa ngomong kuku mage Amin Rais tuh. Atau emang didinya menonton TV doang teu nyaona naon. Teu pernahnya Amin Rais jadi naon mun ditelusuri deui komo nu kuari. Sakitu Amin Rais bangun niatana bener, tegas, tapi geninganan srek diuk didinya. Geus dikaluhan. Encan nu lain-lain, encan komo ieu mah ieu. Nu aya di kulon teh pabrik besi teh naon ngaranna?
Krakatau Steel urang mangan dibere taina doang urangan dibere taina doang deuleu bule di ditu. Masya Allah tak urang lamun ningali potensi-potensi kos kitu luar biasa eta keur carita naon kitu hasil bumi kuari mun nyaritakeun politik bantakan hayang berontak urang kuari urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula serahkeun heula kanu di luhur khusus kanu keur main oge urang mun tayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah urang mun tayang nomor hiji nama ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah Bang kumaha ese di Indonesia justru Amerika ge satu sisi neken ka Indonesia satu sisi jana aya sieun ka Gus Dur bae datang ka kuari orang Eropa orang Amerika can paham nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur cekulah aya di Pasar Kemis buta teh sarua ngan bodoh jadi panjang lalakon menurang nyaritakeun Indonesia kadituna beuki teu kaharti sebab aya jelema nu lolondokan sanajan di ABRI sanajan di polisi Indonesia masih hade aya jelema nu lolondokan hiji mangsanya jadi jenderal jam kedua mah nyana aya di polisi eta-eta keneh aneh jam katilu nyana aya di istana jam keopat nyana babarengan main koprok jam kalima ngadu kotok tekaharti di Indonesia mah pokoknya mual kaharti dek diberantas kumaha ge narkoba mual bisa lantaran backingna jenderal mual bisa maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi 3 segi emas emas segitiga aing mah ji emang kumaha gitu tajakeun ka polisi jababari sebenarnya newak polisi mah tuh babari tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang nyawa sia kamangmang moal bisa korupsi lamun dituntaskeun jababari maling dituntaskeun atuh babari narkoba sagedena Indonesia atuh babari tapi kok teu tuntas-tuntas dijieun lah segitiga dijieun lah lingkaran-lingkaran tapi tenang wae engke ge aya di Indonesia mah pas kitu emang baheula keur Bung Karno deuk muncul kanyawan atuh jan teu kanyahoan Gus Dur deuk muncul atuh teu kanyahoan kege kuari aya kene ya kuari keur tulag telor ji kuari pokokna mah ya kuari keur dipermasalahkeun soal KPK dimasalahkeun sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri nu dimasalahkeun deui 2 menteri bakalna apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun diulah ayakeun dihapus ya, atau tenang baik sih sakit tungtung kula masih di luhur masalah guys ya KPK nangieun nyana dimasalahkeun ku nyana iya itu terang bae gua di KPK apa terus apa henteu kemudian ke bakal aya sertifikat kiai kiai jadi dek sertifikat ke tapi keanehan-keanehan di Indonesia mah ya Masya Allah pada hakikat nama Allahu shoni'un ulah kaget nang ngadamel Allah eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi di Inggris Prancis menghina Kangjeng Nabi di Amerika menghina Kangjeng Nabi hakikat nama hakikat da ningali ieu umat Islam datang ke mana coba girohna
Datang ke mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi? Jalain anyar atau penghinaan ke Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapak kolotna Abu Jahlin. Jadi nya mimitina kabelah dia nu ngaku Nabi Musailamah al-Kadzdzab nu mantaknya ngaku Nabi ge nyaci maki ke Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku Nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Bladena loba tiap kurun nu urangnya homa kuari pas zaman Humaini aya Salman Rushdie ka hiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor ka Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba ieu nu gagah zaman di Humaini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge najet nu gagah teh gantung. Cak najet gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon lantaran nya mendek berdiri sendiri anti Amerika tah iya gitu. Gaddafi nu mantak dibunuh kunaon anti Amerikana tinggi kuari Iran anti Amerika siap dek di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika. Geus boga rudalna nu luar biasa, boga rudal nu ngaranna 3, 1 Husein, 2 Hasan, 3 Ali. Kira-kira boga rudal mah. Ieu Husein kekuatanana hanya untuk di wilayah timur. Hasan kekuatanana nyebrang. Hasan Husein. Kemudian Ali ya kekuatanana ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Hehehe, guys, mal terus saya ngajinnya lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Kurang mengansau kur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling dele TV, oh budak tuh dele tuh goyang inul. Oh kan sakitu doang teu nyaho keur kumaha kuari di negara. Masya Allah. Nah batur mah geus nang tangan Amerika, anti Amerika. Masdud teh di embargo geus sabaraha puluh tahun. Kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayuh tanyakeun ka Inggris coba. Siapa gante? Sedangkan 70% Inggris minyakna ti Iran. Ayo aing mah moal geus, aing mah hirup geus aya Imam Ghazali aya di aing, para wali aya di aing, teu dahar ge aing mah sarariap. Inggris tanyakeun. Cak Inggris siap aing ge moal meuli ngan melipit melalui RRC blon teh coba. Tuh, teu aing tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Geus. Masdud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh pan butuh nyana ngaharewasan ke RRC beli ku sia ke ku aing dibeli yo cak Iran teh sakitu doang Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, paling gede adalah Inggris. Deuk kumaha nu mantep keheotan Iran tenang ipas. Cenah ulah dijual beli di bom kan, oh masalah kami mah puasa geus biasa. Dahar teu geus biasa sia nu kumaha ajakan para raih ge memperjuangkan agama sorga. Sia. Aja nama ngaco bata. Gara-gara DPR tatanya lah.